Sarua. Sarua. Aduh, tambah parah deh. Udah, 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 udah. Eh, si ulang si Jul. Jul ge lupa ta. Iya, dak gendut ya ngahalangan jalan. Eh, lalaguan sok nyarekan budak. Ih, boga baju geus jore. Mana kedeung di lebaran. Ini teu kabeli baju-baju acan. Biasa lah masuk aya nu mere, pan ieu mah eueuh deui. Can mitra. Suka juga pikiran salaki. Ting kumaha carana nya tuh ieu. Geus kabeli jero-jero acan, mana jeroana ditu mah geus kurang metuk deui. BH. Geus bau haseum. Duh, moga-moga sing aya milik be Gusti lah jeung kabeli baju ge atuh jeung mitra be lah. Aing jadi ngalamunan pikiran bae nya. Ya pira aku aing ngajual jeroan aing geus buruk. Neangan be sugan manggi ah. Sugan be milik mah teu nyaho pan nya. Ah tuh ah neun lah baju. Mending liar heula lah. Ya Allah, sing anget baju teu kabeli sepotong ge. Geus-geus teuing. Pusing kang ieu mah baju teu kabeli, sandal teu kabeli. Awe teu boga pan. Pusing kang ieu mah. Geus mah ngan jaman ka saha nu boga lah. Kunaon di eta bocah mewek. Ja eta mah si Dugo. Eh. Eh, bunteran, bunteran sampah. Kunaon? Eh, teu beli baju. Budak lagi mewek teu beli baju. Yang penting aing. Sarua. Sarua. Aduh, tambah parah deh. Udah, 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 udah. Astagfirullahaladzim. Hei, siapa tuh kudu beli baju lebaran lah. Dia naga ukuran naon sih ya segede kos kieu, beli ukuran naon sih baju karung. Hei, enggak sampai cerik bae, batal si puasana. Bingung deh mewek bae. Eh, beli baju ya, 2.000 yuk. Hei. Emang ah beli make 2.000, bang gocap. Bisa dibohongan orangnya. Ayo supaya repeh. Heuh, gocap, gocap. Mana duitnya? Hah? Oh, geus repeh heula, repeh. Boro gocap anjing jeung lebih harga kabeli. Masih budak. Hih, masya Allah pusing amat ieu nya. Nya tereh lebaran kieu bara poe deui nya. Teu gableg duit, Baju can kabeuli, masa aing lebaran baju kos kieu deui. Isin ka batur. Kumaha lamun awewe neangan awewe kayak aing make baju ieu deui lebaran. Isin deui aing usaha henteu kieu, duit teu boga, baju can meuli. Rusing. Ieu cenah hulu ge ieu. Masyaallah. Ting ge lah. Lebaran kieu. Boga duit. Ih, si Panyu naon di dinya? Coba lah. Tanya lah. Ampun bae sia. Naonan sia? Naon sia ampun bae. Pusing aing anak lebaran kieu, teu gableg duit can meuli baju. Ih, sia main pinjem duit ke sia. Jeung duit jeung naon boro-boro jeung injemeun. Jeung baju aing can kabeuli. Aing can kabeuli tuh, unggal tahun baju. Baju kos deui. Ieu mah lulu aing. Pusing aing ge di tadi mikiran neangan duit ka mana. Sugan aing saboga duit aing nginjem. Boro-boro jeung injemeun aing ge fokusan kabeuli nanaon. Pusing aing ge enak lebaran dah. Pamajikan kieu can kabeuli baju. Usaha henteu pusing. Pamajikan sia boga ge henteu. Goblok sia boga teu boga. Duda oge sia. Duda ge keur ieu, ayeuna mah boga aing. Justru aing parusing ge kieu. Pamajikan aing can kabeuli baju, komo aing. Teu rieut sia anak lebaran kieu. Ujung kumaha? Nyaho lah, harieut lah. Sayu urang neangan. Neangan ka mana kiwari? Neangan ka mana be? Ih, neangan naon? Meuli baju. Heeh. Sia kudu ting meuli ngaganti baju sia mah. Naon ya? Atuh pan jomblo teu boga sasaha, pamajikan ka boga ge teu boga hayang ganti baju. Tuh amat sia. Saya tuh lah. Harusing ja. Aya bae budak-budak nanya, "Kakak, gawe apa kuliah?" Jawab bae lonte. Wi wi wi. Kamana pada mau kemana ieu? Kebangetan kararusut amat. Kamu ieu kestopo hiji aja hideung deui. Sia nanya apa naon teh maksudna nyorocos bae kos keong racun di beuleum. Nyaho sia pianakeun sia omongna ih. Teh nyaho engke parusing kieu. Ilapan bener nanya, ayo pusing-pusing ku naon. Pusing nek lebaran teu beli baju. Teu beli baju, pusing lebaran teu beli. Puasa na ge tara. Atuh kajen puasa ge penting lebaran beli baju cara batu. Oh, cara si Huwes. Pemikiran baju jeung lebaran nya nama ieu bae tuh. Teu berubah-berubah warnana biasalah kulit hideung. Maksudna sia? Pan kulit sia hideung sarua jeung baju. Atuh pantes be teu kudu ganti tiap tahun. Ih. Pianakeun bisa ngomongnya ih. Heueuh nya. Maaf wes teu sengaja. Moal batal ieu puasana ho. Batal moal batal. Emang si puasa wes. Jeung naon mikiran puasa, baju bae teu kabeuli. Geus lah nyaho teh jelas si ai. Teu teh penyem-penyem bae. Saya selalu anu mah teu jelas. Ini teh teh. Gitu sia. Jelas. Teka beli baju. Aduh dia pusing mah, teka beli sempak-sempak aja. Bak, satu budak kalau lunjak awet sih. Ah, lunjak mah lagi. Ngaledek bae. Enggak tuh, cerik bae. Geus geus cerik. Dengekeun lah, dengekeun, dengekeun. Di jam tangan kan? Kang beli baju tuh. Nah, iya iya. Buka ge, buka lah ku Dede. Sok buka lah. Nah, iya jam tangan pan mahal, bisa dijual. Jeung beli baju. Ih, bener. Hang kabeli teu baju. Hang kabeli teu baju. Hayang. Baju maka pake ieu mah moal pada cai pareum, mending jual bae. Pan imah teh cai. Susah banget gue bodohin orang. Henteu maksudna ih, kajen ti kanti cai ge maksudna kieu lamun dijual mah heuh cah. Pan menang-menang 1 juta ge. Dede nek beli baju mah nek 5, nek 4 kebeli. Baju naon? Atuh jeung lebaran. Oh, baju naon? Hayangna baju naon resepna? Baju kodok nyusep aya. Hayang monyet. Bener ya endek dek? Heeh. Teu kieu de. Kan lumayan. Tuh aing beli tuh hiji baju. Baju lebaran. Udah si Jul. Jul ge lupat na. Iya, dek gendut ieu ngahalangan jalan. Lalaguan sok nyarekan budak, nu salah teh maraneh. Leumpang ke tingali atuh nek naon lalaguanna pake lupat sagala coba. Tah si Wes ngajakan lupat segala lah. Ewa aing kasih air tadi. Kunaon sih? Kalah ke bae. Atuh ngaranna ge atuh jor teuing deukeutannya nama laba duitna sugan dibelikeun baju lebaran. Mending beli baju. Baru singke nya teu boga duit, ngahalangan jalan bae. Emang si diledekna kunaon? Hah? Itu sepanju toh. Sampai diledek wajar sok dihinaan teh. Aing mah meuli baju ndek ngajual jam. Aduh, bocah kalah bebeja deh. Bangga siap beli baju aja jam. Ya, nanti terserah lah. Oh, sirik-sirik bae nya. Oh, beli sieun naon? Meuli naon sama kudu meuli naon? Teu kudu disalinan heuh. Kulit jeung baju ge sarua nya. Oh. Heeh. Jual jam sase teh meuli baju. Jam aing lah. Jam-jam ti mana bawa jam jore patut gitu jual menang ge moal meuli baju. Ngenang lah nyampe 5. Tah paling ge kokolor, paling ge baju. Baju mah mahal 1 juta. Ya. Geus atuh sok digeunggeureuhkeun ge geus tadi mewek terepeh-repeh. Digeunggeureuhkeun bae. Dina meuli baju ngejual jam Nora. Baju rahasia. Hiji. Hiji. Cenah jam mahal. Hiji mah bajuna pan cara jam mahal coba nyele. Jam kieu ge meuli. Teh laku 1 juta mah meuli baju hiji. Atuh bener 1 juta. Juta ti mana? Meuli di Samong. Ah, si mah dibohongan tak ku si emak jam kos kieu jore 1 juta. Moal be menang beli baju. Emang bener, Mak? Ah, bohong si bohong, bohong. Ah, si bohong bohong sia. Bener. Yang dibohongan sok si emak. Bener ya? Yang dibohongan sok si emak ih. Daek pe si dibohongan. Tuh. Ih, jelas. Jam murah. Baju baju. Jam murah ah, jam murah. Aduh. Malah untung lain aing. Ah, kumaha atuh aing yeuh? Masa aing nyari sapingan naon deui?